Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah. Alladhi ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama sifaha wa wa'ada alayhi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah. Salatuhu wa salamuhu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'ata min yawmina hadha ila yawmil qiyamah amma ba'ad. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihi al-kareem, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة, إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. وقال أيضا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا معشر الشباب, من استطاع منكم الباءة فليتجوز, فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج, فإن لم تستطيع فعليكم بالصيام فإنه لكم وجاء. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي, أعطني محبتك ومعرفتك. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم, وإلى حضرة الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني, وإلى حضرة الشيخ عبد الله مبارك بن نور محمد, والشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين, وإلى حضرة الشيخ الأكيد محمد زين زين العابد الباز الأشهاب, وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وآباء هذه القرية من الإنس والجن ومن الخدام, مددنا بمددهم وأعد علينا من بركاتهم. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين, اللهم افتح لنا بفتوح العارفين, اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقما برحمتك يا أرحم الراحمين. شيخ لله لهم الفاتحة. Sampurasun. Kulonun. Ini sudah di Jawa ini. Uja sidarang puji hayu urang sangakeun ka zat Allah Subhanahu wa taala, zat Rabbul Izzati. Ku Allah urang diayakeun, dihirupkeun, digenahkeun, didahukeun, langit dijungjung, bumi ditincak, angin ngahidiwir, cai ngecelak. Wajar lamun orang sadayana nembrakkeun dua panangan, mukakeun lawang hati, sejang ucapkeun alhamdulillah. Salawat kali salam anu utami orang sangakeun ka pang abdulna nabi, baginda na alam, habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Luhung mulia agung mantena, kalayan kemuliaan mantena urang sadayana ayah,
Kukaagungan mantena urang sarena hirup bari genah. Oge ku kamuliaan mantena ku syafaat mantena urang tiasa lebet ka surga ka Allah. Bahkan sadaya karomah nu aya di para aulia eta teh tawi syafaat ti Kanjeng Nabi. Sisaha jelema nu mika cinta ka para wali tanda cinta ka Kanjeng Nabi bakal tangtos bakal nginginkan kana syafaatul uzma amin ya Allah ya rabbal alamin. Fadilatul kurama wa zumratul ulama hadratul mukarramin wal muhtaramin al ulama wal zuama para kiai, para ajengan, para kasepuhan, para alimil ulama, asatid wal ustazat anu kalintang seueurna hempak berbaya dina ieu tempat. Tangtos teu tiasa diucap hiji-hiji namina dibabar hiji-hiji ngaranna. Kalayan teu ngirangan rasa hormatna mending urang doakeun ku urang sadayana. Mugi-mugi para kiai, para ajengan, para ulama, para ustaz sing diparanjangkeun yuswana, dibarakakeun milik rizkina, ditaikeun darajatna, dihampura dosana, utamana kersatu ridho ngabimbing urang sadayana dunia rawa akhirat amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintahan, WT para RT, RW, kepala dusun, kepala desa, muspika, muspida, sipil, militerna, di jajaran kepolisianana, di jajaran TNI-na, nusami rawu hempak berbaya, nawis dan sahibul bed, saya silaturahmina, sehingga sadayana kacumponan, akur ejeng leluhur, akur ejeng wasiat, akur ejeng amanat guru, ulah aya carekeun agama jeung nagara. Sehingga alhamdulillah hempak merbaya aparat pemerintahan. Urang nuakeun mugi-mugi pemerintah urang teh handap dugi ka luhurna sing aya dina amanah tur salamet dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sahibul bait, sahibul walimah wa samaha kersana Kiai Haji Ali Fakhruddin nuparantos janten wali wali iya iya jadi wali disaksian wali naoge janten wali dina waktos nukalangkung miwah si etena miwah kulawargi sadayana utamina kedua mempelai nu parantos didahukeun kalayan dasar cinta ridho tur doa. Mugi-mugi sadaya pengorbanan harta banda tenaga emutanana sing digentosan ku Allah kalayan balasan berlipat-lipat ganda amin. Anu parantos didahukeun mugi sing janten keluarga anu sakinah didasaran ku mawaddah tur rahmah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sahabat-sahabati Nahdlatul Ulama, Majlis Ulama, di Iqomah Biker Community, Iqomah Car Community, sahabat-sahabati pemuda Pancasila, di Ahbab Tabligh, di Ormas-Ormas anu sanesna FPI sareng sajabina anu tusim kuring di pihurma insyaallah ka Allah dimuliakeun amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rakasim kuring, gurusim kuring kersana Kang Haji A'ah oge sami rawuh hadir di dieu nyangakeun bakal salam ajengan ti pangersa Umi oge kulawargi hapunten Umi teu tiasa angkat ka dieu jalaran kondisina tos sepuh nanging doa matos segera disuhunkeun insyaallah. Umi oge keluarga besar pondok pesantren Az-Zainiyah namplokkeun doa khususna kangge kedua mempelai umumna kangge keluarga urang sadayana. Mugi-mugi aya dina kasehatan, kaberkahan, kasolehan, aya dina bimbingan guru sehingga henteu salah dina milampah, henteu salah dina ngucap, aya dina bimbingan guru dugi ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, remaja putra, remaja putri, santriin wa santriat, ikhwan wal akhawat,
utamina guru urang sadayana nu parantos maparin ijazah zikir ka urang sadayana. Diajar 3 taun 6 taun di SD mun teu meunang ijazah moal bisa pindah ka SMP. Diajar 3 taun di SMP mun teu boga ijazah moal pindah ka SMA. Diajar 3 taun di SMA mun teu boga ijazah moal pindah ka perguruan tinggi. S1, S2, S3, S00, S2G jeung sajabina. Sadayana ge priyogi ijazah. Ayeuna urang nyebutkeun syahadat di adanan ku kolot urang ti leuleutik. Tapi kapoe ieu upami teu gaduh ijazah hese lulusna jeung hese ditarimana. Maka alhamdulillah wong ieu urang dipaparin ijazah. Mudah-mudahan sadayana tiasa ngamalkeunana. Amin. Ari ijazah tong sok diteudeun bae dina lomari pake. Nya engko boga ijazah tapi ringan rek gawe teu dipake atuh moal naek pangkatna. Nya bangsa bari dinya ayeuna lamun urang makena asup PNS boga ijazah S1 nu dipake SMP atuh golongan teh hiji. Mun dipake ijazah SMA golongan teh golongan 2. Tapi lamun dipake ijazah SSSCG mah jadi na golongan 3. Jadi ijazah urang nangtukeun amaliah urang sadayana. Mugi-mugi eta ijazah tiasa diamalkeun ku urang sadayana. Urang doakeun kersa mujizna wakil talqin kersa ajengan Asep sing dipanjangkeun yuswana sehat tur barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Saleresna mubalik dina acara pangawasan pernikahan teh ngan ukur ngeriliu panganten mah hayang buru-buru sare ngemoga hajat hayang buru-buru tibra cangkel capek tipe Jumat nah, gantinya jadi lamun ui ngawangkong panjang ting sebenarnya mah bunga ke masyarakat mah teu bunga ke moga hajat mah dulur-dulur sadayana acara urang teh acara walimatun nikah atanapi walimatul arus. Nikah teh hiji bahasa diidam-idamkeun ku sakabeh jelema nu encan jeung nu geus. Kade nu geus genteu idamkeun. Ngan teu wani ngomongkeun teh aya nu merhati geus we. Nikah teh hiji bahasa nu ngeunah diucapkeunana, ngeunah dilakukeunana, susah ngajalananana. Nikah teh salah sahiji ibadah anu ngeunah bari bunga. Bunga nama kemimiti na susah na saumur-umur. Tapi kak ajengan jejen kantos nyarios kasim guri. Aing teh nyieun ulama geus bisa. Bahkan formula nyieun wali geus boga. Tapi urusannya wirgen jelema mah diajar deui. Saurang jeung. Nikah hiji bahasa anu dicanak tina bahasa Arab. Bahkan serencangna di urang mah bahasa nikah. Aya kawin. Aya rarabi. Aya panganten. Ngadahu. Laki rabi. Rumah tangi. Naon deui? Panganten ari dibalik deui. Cenah ceuk bahasa eta sadaya teh seuseuna kenging nyarat dina bahasa Arab. Naon sababna sabab kumelarna hukum nikah mah sanes teu tegal puleut.
sahur Kanjeng Nabi an-nikahu sunnati. Hari nikah teh sunnah kaula. Jadi sadaacan zaman Kanjeng Nabi macan aya hukum sunat nikah daek syukur teu kajeun. Nanging upami tos aya bahasa kitu sing saha jalmi anu ngalaksanakeun pernikahan maka bakal nginginkeun sunnah Rasul. Tak aya we bahasana sunnah Rasul. Kan jadi karena negatif nah hungkul ke sunnah Rasul. Sunnah Rasul nupang gampangnya jangot. Tekudu diubaran, tekudu meli alatnya antepkeun jadi beres. Sunnah kumaha lamun kawinna beuki, kawin deui cucrek kapungkur jeneng kitu. Lamun ajengan mah kos mesin jahit apal teu jarumna teh ngagejregna teh di dinya engke minang teh potong. Hari nu ajengan mah kos benang dilamotan geus nangtung asup benang. Nah ieu wangkong teh jadi kieu benang pake diasupkeun kana rada digoreng. Hari deui aya nyaho benang teh bola apan rame diasupkeun kana liang teh dilamotan heula ningal ngeluk lamot deui gitu. Kita sok sawarengan mikirna ngacapna mil ka mana gitu. Upami ajengana ka sesin jahit antak sahur pun guru dibanten ka kumpul. Lamun dia dek jadi kiai tukang ngaburuk japa majikan dia singgeris ngara dia betah di imah. Ya lamun dia jadi mubalik pemajikan sia sing goreng. Jadi mau mantau tas dia muter baiknya dengan amplop juga. Kayak baliknya tengah peting pas pemajikan ada sare gini. Lampu nangis di pareman itu aja yang iya banget. Dulur sadayana nikah upami sahur para ulama mutlaqud dom. Inda lugo cek bahasa manikah temut laku domi sakadar kumpul. Setiap ayah perkara nu kumpul cek bahasa man disebut nikah. Ibu ayah nusok ngabaso ayah. Tali nabaso ngumpul tuh bu. Oh ayah naon. Mie basona. Mie naon deh. Toge cacim laparnya bihun nanti cacim dihijikan atau hihihi tengah mau nanti dihijikan anehnya dengan ditiri itu mah mereknya baso bahkan di Jawa mah tak ayah baso nih gak ayatnya bakso ngomong kali itu mah pentol kumaha itu cekurang dulu disereyana. Tapi hewatnya ongko ini trek meuli baso tapi ngadahar baso nanti diheulakeun di panerikeun. Teta salah seji keajaiban dunia itu. Ongko rek meuli baso ari geus datang di panerikeun. Kunaon ceuk make di panerikeun panieu teh jagoanana. Teraku dina film jawarana paeti heula. Mantokan geus ekere oge kabeh dikurupukan deui. Gitu ngahiji kabeh dina mangkok. Pamili taros nuju naon euceuh nuju nikahkeun. Hartosna teh ngahijikeun sakabeh perkara. Bapak-bapak anu sok ngarokok aya. Oh, hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah sebelum engkau dihisab oleh Allah.
Ayah jangan naon ngarokok naon. Ya dalilna la jaroma wala goroma illa masna wa sulasa wa ruba. La jaroma lain jarum super, wala goroma lain gudang garam, illa masna kecuali dua, wa sulasa tiga, wa ruba empat. Wih, itu gagal. Tunggu dua ya, kan bisa pahaya. Gampang, sulut deh ya. Itu, ini yang menyebutkan bisa pahaya. Atau tidak disulut deh, kan bisa. Yang mau koreksi. Bapak ini perokok berat, dokter nulung saya. Pirako kesekilam yang disebut berat. Mun kitu tihang listrik lain di bakoan berat dok. Macam rutin. Dokter mah tuh boga ruangnya. Ayo ajengan mau boga ruangnya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Sanajan udu duae tetap disebut na alus. Wa fil akhirati hasanah. Sanajan nyanyi harta anger dunia akhirat tetap alus. Nu utamana waqina jeung mugi Gusti ngaraksa urang sadayana azaban artina mamalana ieu seuneu palungan. Eta jam beurun teh. Ah, naroko mah hiji dina urun teh wae. Aya bako, aya cengkeh, aya bumbuna, aya saosna, aya kertasna. Ngarok aja. Kan tadi sunut mah. Aya hasupna, aya sekarna, mari ditamihan bonus batuk mah. Mun ditanya, Pak, nuju naon? Nuju nikah. Sebab dirinya aya perkara nu kumpul. Itu entar kau sok menta kudu dungkul kudu jeung korekna. Ayo jelema diasupkeun ka panjara di luar. Mane rek menta naon? Permintaan terakhir, awewe. Asupkeun opat. Mane naon? Abdi marek minuman keras. Asupkeun 1000 botol. Mane naon? Ah, abdi mah gina alim, mabok alim rek ngarokok we. 10 tahun kemudian, nudi asupkan awal buluh bijil anak ijuna terus anapa loba anu minuman keras tika oleng mabuk bibir kaget nungau entarokot ya bijil te ayah nunggah rukor ya 10 tahun kena gua nunggah rukor ya dulur-dulur sedayana orang lebat nawa nikah cek istilah. Ungguh para ulama Sayyid Al-Bakri radhiyallahu anhu diantawisna dari Sizinuddin Al-Maraibari sarang sajabina-sajabina para ulama rata-rata ta'rif nikah adalah akdun akad. Jadi nu utamana dina nikah mah akadna lain kikil anana kali ketika ayah jelema teu kawin sabab can boga duit keur walimahan anu tungtungna budakna zina gara-gara eueuh duit keur walimahan meuli siga agama teh ngabeumbeurat. Entak aya dengan malicik akad heula meunang amplopan teu akad teh pasang panggung jadi ayeuna walimahan. Itu siasat eta ngaranna. Cara jelema rek ngin umroh duitna can mahi. Geus ewal mah sapareula. Bari ngali mah sapar teh lamun ngamplop padahal pasang keur dibayar keur kana sisa mun teu dibayar. Siasat eta mah nya kedua mana kedua ijin. Itu. Janten kade pangersa nu disebat nikah mah sanes raramean sanes karyaanana tapi nu utama mana-mana akadna ijab tinu jadi wali qabul tinu jadi calon salaki dia tadomanu ngabengket eta akad teh ibah atawa kana meunangna wakti. Ariwati teh naon eta mantan presiden.
eta mega wadi. Eta jering pemain bulu tangkis Susila wadi. Naon atu wadi teh sing awang tomnya. Dan uge nama pangarsa akang Cikole Kang Oman nyebut nate kukok deh. Disebut wadi teh kukok. Kepala sopara sehat ya. Beda apa mang wadi nate? Mun santri yang mahasiswa benten. Ari santri warek itu barang kehijin nate tak cobi seneng. Beda ngawangkong nate. Neng kulan. Ari iya naon kada bibir nate. Iya mah Hajar Aswad. Nyusunati kumaha ari Hajar Aswad. Nyari cium celang ngopo. Santri jagoan. Ari iya naon iya. Bukit, akang itu sopa jeng marwah. Nyesok kenawanan ini dia sa'i. Orang sa'i atau ya? Nukade maka salah kena jihwan teki. Malam kahiji, tutah ngadu'a kalah kota mantul. Tasbih itu mau, akhirnya sesuka wajikan ya. Tiba-tiba 100 beton. Itu mang kita atau dia nak beri. Dulu saya itu hari pasnya bahkan mana neng, iya naon sumur zam-zam. Kloresan ayah AA gadun rengsek ubroh tas di gunulan, kurang cenai ibat di sumur zam-zam. Disebut dari aku berada di mana? Beda dengan mahasiswa. Hari mahasiswa menyiun drama malam kehijin. Neng, saya mau tanya orang tua kita dulu itu kata lagu apa kerjaannya? Tukang macul gak ada. Nenek moyangku seorang pelaut tuh, bau ada ke pelaut. Ayo akang jadi pelaut nih yuk. Neng angkat kain nang tuh sok kain nang tuh. Gitu. Kurang tua lah tua. Kok aku udah gak neng. Ubro. Oh, ayo nang kurang bobo tengah nang ratus jadi parang. Coba orang cogi ya dia parang wanyar ya. Ini nanti aku parah dua nanti. Sah. Tiba kata wati menang rawati. Nuasana masa galat kemenang. Allah mengatakan di Al-Quran. Wala taqrabu zina. Innahu kana fahisyata wasa. Bager kasetong deket-deket kana zina boro-boro migawe na deket na genes temenang. Jadi asal macet agama memehakan nikah mah temenang tua cola kare kecuat ciwita tungkap kake pecuam lecolat kalik dewai teman ayo nama Gusti zaman abdi ABG bahula tahun 80-an masih keneh berlaku tete bobo-bohan jadi kau mau meliuk ngaliuk nempokus pingsan sakit tuh oke si budak santri awal reka majlis dengan berada reka majlis ngaliuk. Abu mana?
Gusti dikirim surat ku ka Bogor itu guri makan heula. Diciuman heula. Dibuka teh mutuskeun langsung kirim. Kam disebut aing urang tegal buleuh. Pahola. Ayeuna mawa. Ayeuna ieu 2020 ni teu dina film mobil di leuseur apung anggeren mogok kene. Bae bae 2020 mobil gehara di bari. SMP kene geus ngomong Umi Abi coba seuleuh. Udah SMP na we anak. Umi apa kabar? Baik Abi. Ya lamun SMP Umi Abdi berarti SMA janda dan duda teh. Memang perawan lebih menawan, tapi janda lebih menggoda. Janda semakin di depan. Ya mahal itu. Dulur-dulur sadayana, jaga diri kurang. Ku angkusakum walikum naro. Tombong disebut kolot galak, tombong disebut kolot beringas. Penting galak karena perkara maksiat. Lain baring kuhayang disebut bager cek budak buat diantur apel budak buat enak kolot. Eta malingku dari kayu. Ajakan anak beli pemajikan mereka raka. Eta bapakna daek nganter budak darek ulin jeung jeung babaturanna nanti anter ku kolotna. Masya Allah, Masya Allah. Sedengkeun di mana-mana hiji tempat geus diwalakraan ku zina, geus moal aya kaberkahan dina eta tempat. Dicabut kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Pendatang sok nyalakeun teuing kana wirid goblok. Cenah mah wirid aing teh teu mentu aja. Kunaon aing geus wirid lila-lila hirup miskin kene susah kene wae kieu. Boa-boa urang can bisa ngajaga tina naon? Zina. Tapi upami tos di akadan mah oh beda deui. Lebet kana bahasa nisa hukum harzul lakum fatu harzakum anna syintum. Ari pamajikan mane kebon marane kabejung datangan kebon mane kumaha kahayam mon. Pai urang boga kebon mamang bebas, sultan bebas. Rek di pelakan sampeuk meunang teu. Rek di pelakan kawu meunang teu. Di parehan meunang teu. Wah, atuh aing kitu mah malam kahiji ajul gedang. Malam kadua lalai gangsang. Malam katiru kuri lemilem. Malam kaopat durang kalsirup. Malam kalima kerecek marmot. Malam kagena pingsan. Malam katuju modar. Dikirir dikitu dikirir. Nah, dipagawai aneh dari mana? Allah. Nah, antarnya ke pemajikan. Manawi telapat ningal. Dina uku dulu jen dibahasake. Idopat nanisa kana lapat. Bum! Nudukin makna aibil adabi kedah ngangwat tata krama adab-adaban sing sae tata cara sing sae ngadu'a sing leres mun bisa mah wudu heula mani heula karena temu awak terus wudu sholat khoer 100 rokaat tak gitu. Muruti berawan dari natapan dua rokaat hek doakeun bojona der dijelake budakna saleh ariyo di tempat pagawean pamajikanna geus ka WA kangkung kang dijawab ku saratina bontengi nangkung kang nongeng. Aduh, Gusti Fatnis teh make bismillah bismillah acan.
Gabres pantes ini dia budak narangkul kas iblis unggul lagi halal. Tapi kan ngomong mantap dasar siapa anak setan. Itu teh pohon ini bukan anak setan itu berarti siapa setan. Haa, ini kenapa tadi? Ngomong ke budak anak ini siapa anak setan, goblok sih. Cik budaknya, berarti bapak setannya. Salah-salah ting api gitu. Terus ya, nyato kene. Kumaha atuh carana Pak? Ayeuna mah geus murudul ieu geus loba. Moal kirang gareul kabeh anak abdi mah. Geus aku mah dibagikeun deui ka budak pamajikan. Puasaan. Mangan? Puasaan. Tobatan. Bahwa ingat para anak-anak, kecerdasan kalian itu adalah hasil dari doa ibu bapak kalian. Bahwa keberhasilan anak teh kulantaran doa anak jadi naon. Benar. Gitu ceningan. Digeus di akadan mah bebas. Bilam diin kahin kulafat ankah tukawa zawai tuka. Bisharoh itu mahsusotin kusyarat lutas ditangtos. Benar. Benar. Hari tujuan nikah naon. Nah harek neangan nu geulis ngarah kasebut boga pamajikan geulis. Nah harek neangan nu beunghar pedak ngarah kasebut pamajikan beunghar. Nah harek kanu gagah pedak nyebut pedak kasebut boga pamajikan gagah. Saur pun bapak pangan saur. Ah, maneh tong kawin kanu pang geulisna. Tong kawin kanu pang pinterna, tong kawin kanu pang beungharna, tong kawin kanu pang pangkatna, tong kawin kanu pang mulia. Edan tikuri cilaka. Oh, tong nu pang geulisna, tong nu pang pinterna, tong nu pang pangkatna, tong nu pang beungharna. Berarti pemajikan aing teh minyak goreng. Wah, cilaka ieu mah, Pak. Kudu kawin kana kumaha atuh, Pak? Henteu. Emang kunaon gitu, Pak? Mun maneh kawin kana panggeulisna, maneh bakal jadi panggorengna. Sabab nu geulis maneh anu kasep moal dengan beut sia ieu. Hei, kanu beungeut pas-pasan, aing ngaramun mah meunang ulah ulah budak teh lamunan. Pamajikan abdi mah aya geulis. Eta beungeut sia kasep. Ulah tepi ka maneh berkah batur musibah. Aduh. Meneangan nu panggeulisna berarti jadi panggorengna teu tua. Lamun kana pangpinterna mah nya panggorengna sabab nu pinter mah diomongkeun ka pinter ae. Lamun nu panggorengna sia jadi pangmiskinna diomongkeun harta bari eueuh. Lamun kana pangpangkat sia pangrayatna. Hal nya kudu kana kumaha atuh panggenahna kana hate maneh. Teangan nu panggenahna kana hate maneh. Naon nu bisa mawa genah kana agama? Urang papa. Saur Kangjeng Rasul. Tun kahul mar'atu li arba'i. Hiji li jamaliha. Awewe teh dikawin biasana ku opat perkara biasana. Hiji ku geulisna. Ngancing inget manggelis soteh nu sejen. Cing inget gelis soteh alus soteh pedacan dipi kaboga. Bener teh? Ayo jujur ngawang kok. Baheula keur hayang motor Enmax alus eta Enmax teh alus. Eta ningali Enmax ka jieu. Nu motorna bayi atma ngahuleung euy. Hmm, kati merekan atuh motorna teh innal ladzina yubayyi'una ka inna yubayyi'una Allah. Da motorna bayi at dieu teh. Kita tadi terus arep jadi bayi at.
Eta motor bit ningali nu mawa enmek teh nya ri aya boga enmek geus mah boga enmek goreng enmek tungtungna meuli ekspek ieu mah uing ngadongengkeun sorangan geus teh boga ekspek goreng ekspek tungtungna boga heli geus teh boga heli ayeuna goreng heli hayang naon atuh hayang R1200 jeung SBM we. Ya kitu kaya mah kos panto. Jauh dijunjung geus deket diliwat. Bener teu pantos? Pantos lebet ka bumi pantona di sana. Eh, kalah sieun deui tanya. Terang pantos heuh. Jauh dijunjung teu. Tos keun henteup di sana kalebet teu. Teu diliwat. Kuruna eang ane, elmu ti abang tamni. Dunia mah mun kusimpulin disimpulke. Ulah kawas panto iman, tapi kudu kawas panto wese. Panto iman. Mana iman? Yo, iman gagah. Yo, nukang aja ali. Kang paru. Buka, brai, panto hiji. Dijerok loba panto ane itu. Loba, panto kamar, panto kadapur, panto kadapur, loba. Jadi kaya mah. Tapi itu akan menjadi Bapak Bus lah sana ada. Nah. Mangga alun can nikah. Nah, ayeuna teh atuh. Karek ngaliwat ngahilir oge hudang. Eh, Gusti, Agung hayang na kawin. Ayeuna teu tos narika. Heli kadi. Coba lah menikah na kabutuhan. Moal hayang deui. Pasti butuh deui. Pasti geus mun hayang deui. Lamun butuh mah hayang deui. Tapi butuh deui. Teu hade, entong. Bisi ngajarkeun pangantar anyar teh. Da hoyong. Selalu ingin bertambah, selalu ingin yang lain karena keinginan itu seperti pintu rumah. Mari kita rubah mindset kita, rubah cara berpikir kita, keinginan itu seperti pintu WC. Jangan pernah aja memukaan pantai WC belak balik dibukaan eh. Dibuka teh mun butuh, teu butuh bareng dibuka. Nampun, na pantai WC ngaraguan pantai WC jangan pernah. Oh, milamun keur butuh pantona ngunci. Oh, dadagor. Jangan tak terlalu ngilah di WC mah. Brut. Beres ini. Bener gak? Para semua brut di pikiran canut aing kawan. Mangkilan etat-etat itu urut tahar di Padang. Oh, 20 ribu. Ini canut. Gusti, ini nanti itu asuka resepsi teh genaraun. Bangka pamajikan oke gitu lain mana nawan tinggal nanti GKTA gaya kuda tenaga ayam boleh balikan ya teh eta salah ki ngawang kong hayang nyanung tedang kok sayam jago. Gumpak menek, wes. Kang, kamu sendiri mau ngajikan. Eh, nama kau soang. Wih. Lana gegel, mau hati kayak coplok-coplok doang. Gigi-gigi karena hungkul. Kira mau unggas ada ya. Duh, Gusti langsung. Nawan geris, geris mah dulur pedah can di pika boga. Geus di pika boga mah eueuh geris. Kunaon nu kawin jeung para artis loba nu cereng, loba ningkre. Padahal eta teh geris teu urang. Da tungtung nama naon sih geris?
disebut gelis, disebut kasep sote, pedah can nyaho pangadatan, nana weh. Nana? Disebut gelis sote, emang jauh pedah can buka masalah, weh. Ini semoga masalah mana lu gelis waduh cuman itu ya nanti kan warga abdi mana yang anu gak orang nah sama lu gak orang pasti wogoh gitu deh ceningan lamun budak marah kerik warak nah kau pokok bahannya jeng lu gak orang kawinnya kan lu gelis tak abdi korbannya ini contohnya kau pokok abdi bahannya gak orang. Alhamdulillah pun gue jauh dari segitu wak ibu jika pemajikan muter ya pak wah ngolak nih sebetulnya ini itu bisa ngolak ngawak kok mau ini tinggal ya aku kawin yang nonton ini bahagalah kamu gue gak gara di sini ya itu sial di kemuanan bukan jenis goreng kawin gue tak ada tak semua sangat kering di luar. Ber, jadi nu gelis ayah awak gelis nafas malam kahiji. Jawab. Malam kahiji ayah awak gelis nak. Nada aku lagi parlemen. Emang lagi materi apa? Lewat gelisnya awak. Wali maliha tina harta harta memang ayeuna pangbeungharna isukan bisa jadi pamiskina leres da gampang atuh Allah mah gampang bari geus loba kajadian di urang loba nuju sim kuring angkat ka palu dongkap ka hiji tempat eta jelema teh pangbeungharna di daerah eta. Wuh, imah lagi agar. Ningan te dongkap di kamari beres kajadian palu kerna gong gigikir masjid bari ngadeg-deg baju awal nawan awal imah nabeak. Gampil gusti gampil. Dongkap ke kantor PWNU pake mobil Lamborghini digerungkan buat ngagurumu kaca kantor gampil. Oh ini kurang lompat keluar tuh mobil saya itu ya. Di muka kantor mereka gabos karena garu rapat kalau boleh tu macam lain. Video ke cokor ada tincak karena boleh tu kan. Hei setan, kita tincak kau siapa ini? Oh, eta lagi. Baladu di kejadian banjir di garu. Wih datang kalinya, kermewe tu kagak masih pakai kawas sangsang. Ima kawa pali pabrik hancur mobil beak. Reku mana? Uwuh, mang uwuh. Capek, hidup pun yang kamu ngarate capek. Nah, makanya uwuh dah kamu ngarang. Hayam bayi gini nantaran yang nganparap ayah rumah rapan. Mereka perlu diberik, ya aku hayam. Ber, dulu serian. Nandai, nina sabiha, oh pan bapak. Oh pan turunan anak. Upan ayo he wing rek nanya lamun akar jati dauna guru dauna kumah lamun akar jati dauna babadotan wanpun aki te abdi te panturu nanti anu turna siya nawan ayuna siya jati atau babadotan ya pantai leku ayuna siya babadotan atau ngis tau ngomong akar jati wae. Buktikan itu. Lawan benar-benar turunan hebat, turunan awus. Mana kalusan tidak diri salira. Itu. Mentak anak raja, mata raja ku raja. Tapi dengan ku raja, ini jadi raja. Eta nu lomba menucip itu para lu bukti itu ternyata. Gaya. Nah tentara, raja ku tentara pak. Dan dari aku ke tentara. Tapi lo kan juga mau panggungan di jaket tentara ini asapan tentara kan? Ayo! Karek dia pake jaket kok bagus lagi kita mau motor ke CC Brand. Karek jaket tau. Dulu saya deh. Walidini yang nomor keopat ku agama.
Falbar bidati di nu bakal mawa katenangan manaon agama. Maka teangan awewe nu aya agama. Sabab agama mah moal ngurangan cara harta, bener teh? Agama mah moal leungit cara turunan. Panturunan mah ieu. Ye, melak bini mangga. Jadi kami untuk tangkal mangga daunan kami daun tangkal mangga nu daunan kemangan kami kemangan jadi buah kami buahan amis kami itu dekarek nataka kok jelema deting tepuku melakenana palingan dipelakin buat itu bro saseno tinggung mana, tapi jadi yang mudah kalau pada tanya, no suka yang dipilih gitu, tak ada ngajarinya yang mau dipudahkan benar saya pal-pal kita tinggi, maka Allah Nabi dari surat Ar-Rum a'udhu billahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi di antara tanda keagungan Allah teh seur mantak ditungtungan ku inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkaru lamun cek salira Allah teh ngukur mere sakieu berarti teu mikir seur dulu tapakuraneun teh seur yeungan mulek karena lepokin pikiran aku pikiran sakabeh perkara pikiran an khalaqalakum Allah teh parantos ngadamel keur maneh teh Allah lain keur Allah aya gunung jeung tatangkalana ngagaduhan oksigen cai curcol di mana-mana keur Allah keur urang aya laut jeung laukna jeung sagala kamanesanana keur Allah keur urang langit turunkan hujan dan segala kenikmatanana keur Allah keur urang kurang. Jadi Allah nyiptakan sakabeh perkara teh lakum keur maneh. Min anfusikum disebut gunung teh ceuk urang. Da ceuk nu di gunung mah teu asa gunung. Nah, kitu kawangun. Disebut ceuk nu di darat teh ceuk urang. Dicek di laut, kok main nanti tanya wan ker di laut? Lauk teh wan ker di laut ya? Urang disebut darat, laut cek urang gunung, laut cek urang min angkusikum kulon, kidul cek urang azwajan, jadi jangkep teh ti urang, ker urang atau ker urang, ti urang bentar man, paling aman ayjilah menikirahan kereka ini ke gunungannya tadi mana kanan tuh mana kiri cek sahab cek paliri ini cek abdi iya kanan ini iya kiri bener lihat ke kanan kiri abdi cek paliri bener jadi itu sahab yang jalan malam kitu teh ngeunah parehe urang masok sigar kana bangunna mun jadi tentara ngeunah modelnya pacatut bangunna mun jadi polisi ceuk mun jadi tentara jadi polisi aduh ku kena aing jadi masyarakat tinggal ngajedog tinggal nuturkeun beres teu kudu nyeun laporan aya nu moto ayeuna pacatut teu make masker dari kalau Pak Rengali ke Pak Pak, kalau dia gara-gara termakai masker jadi kecelakaan itu Pak Pak kurang masuk sila ngenah woy kau betul ayo kenah jadi aja nganya woy tak wih itu sopang di duk akhir ngenah woy kau betul entah si A'am ku kenah ngenah hirup eh
Ulin teh ngapoe burung bisa ngarti ki ente ulin teh. Degeh kene di imah wae. Tapi kali pikiran hayang takut teh kurang teh. Kumaha carana aing bersi eta? Bangun ngeunah mun jadi kitu. Tapi kacap. Aya nu kitu aya. Cek nu make, cek nu lempang duh dalamun boga goes weh sepeda ngeunah meureunnya. Di depan tinggal hiji deui nu cari jeung teh. Iko mah biker community motor geus aya. Iko mah car community mobil aya. Yo teh kamu nu protes ai abdi numpang sepeda naon iko mah Bang. Aduh maneh mah IDS. Ikatan Iko mah goes geus eta. Aduh, dulur sareun. Ha, ceuk nu leumpang ngeunah make naon? Sepeda. Ceuk nu naik sepeda ngeunah naik naon? Motor. Ceuk na motor ngeunah naik naon? Mobil. Ceuk na mobil ngeunah naik pesawat. Ceuk nu mau pesawat ngeunah amat anu leumpang kitu balik deui. Maka saur hikam arih nafsa kamina tadbir. Reup-reup eureunkeun otak maneh dina mikiran nu kararitu eureun. Fa ma qama bihi ghairu ka anta. Perkara nu dieunteukeun ku Allah ka salian ti maneh, la taqum bihi li nafsi, tong sok dieunteukeun ka diri urang. Tapi ka geus urang teh kudu kos batur, capek wae. Nikmati we nikmati. Ayah tukang tani di dia ayah nikmati jadi petani pak. Sabab lamun bapak-bapak jadi polisi kudu nyieun laporan. Coba tukang tani mana kudu nyieun laporan. Beres macul pelakeun molor. Tuwuh piket, piket pak di kebon. Aduh, aing aing jago piket di kebon. Aduh, kumaha ieu? Kudu tukur jeung saya tukur ieu bajongna jeung. Teuh. Aya masyarakat aya nikmati jadi masyarakat. Aya ajengan aya nikmati jadi ajengan da salira teh geus leuwih nikmat-nikmatan rasul jadi ajengan. Aya imahan, aya baju, aya kasur, aya pamajikan, aya dahareun, aya nu boga motor, aya nu boga mobil. Rasul mah teu kudu kitu. Sudah nikmati saja. Syukuri apa yang ada, hidup adalah aku. Ya itu lah, itu nyamuk manusia. Kayak itu apa? Tidak waktu itu kita, mau makan, ku ingat. Ondel di sana. Sama koma bihi gairu ka angkara takum bihi lapsi. Cek awewe bangunna alusnya urang mun irungna cara si eta gitu sini peungeut buntet rek dibere irung nu mancung pas urang Uzbekistan ningal di pasar teh sida eh asal lagi kuat ngarayu bebeakan hayang disuntik implan digaduh dari panjangnya. Pasti jadi buarga wayang kan itu kan. Ini kurang nikmati. Coba. Aya nu gaduh bojona rada hideung aya? Aya. Aya rada hideung aya? Rada da mang. Aing aran bisa ngabedakeun mana tarang mana muhuk berarti rada. Duh, ulin ka Afrika tah Kang Fahru baheula boga turanana aya urang Afrika. Eta bangunan teh mun urang mah nyirat di irung ulah. Jadi sabar teh mun ka we. Bariku. Allahu Akbar urang ge nempokan. Ieu lamun dibawa ka lembur aing loba nu masak menyang di hanapan. Nah, manehna kukulu terus mun aing hideung da hideung aduh. Suka eta jalma hideung ningakeun ka bapa na ba kunaon urang hideung nya ka poe jang. Kunaon hiji-hiji geus hideung ya kumaha sapuluh
syukuri nikmati. Lamun nu boga pamajikan hideung sebut hitam manis. Rada moyong bibirna sensual. Borotan panone curilkeun. Rengkung awakna jangkis. Buleut awakna semok. Tapi lamun dina otak nangane yang anu eueuh we jeung eueuh. Boga pamajikan hideung dasar caketeuk. Haung. Cerewet. Wah, ning anu ngomong dasar monyong, cerewet. Disumut kamu manyun jeung aing guru jeung siapa. Aing mah geus tepi kana pikeun serok sameusna, mangkok bibirna. Ulah wah geus eta ku Allah dibere geus nyise eta nikmati eta dan deuleu anu hayang di luar moal aya beakna moal bari da di luar geus di sini modalan mah nah anu amal di modalan dai alus saya anu rajin ban kados syukuri nikmati banggakeun. Aing mah gagah pamajikan urang mun carak kuda mah mas teh. Emang kurang kidan. Pokona mah pamajikan urang mah kenangin ka. Ih, dipapai mah penting teh. Awak teh kabeh urang kitu kenek. Jadi kumaha cara berpikir urang? Ningan urang teu boga alhamdulillah ku Allah kita kuasa gitu apa? Minyak kurang mau pada harun tayangan-tayangan warna risin tapi kurang sodakohan coba enak laman kesitu apa? An kolak-kolaku min angkusiku aswajan jangkep ayah lumur, ayah anak ayah boras, ayah hidup ayah awewe, ayah kunaon gusti maki geus barang jadi aya peuting litas kunu ilaiha supaya sakina abdi kantos angkat ka Alaska untung lain bulan Ramadan hadita ngiring sareng orang Malaysia ka Tasmania teras ka Alaska kutub selatan. Oh wah pokona mah wa mun teu takdir-takdir teh mah mun geuning. Kiih teh nyari. Naon sawabna? 120 minus. Minus aja mah hiji 220. Mun jadi lamun ngopi di luar teh lain buku cainan nu beku urang ge beku. Da eta mah sabar ati pake. Yo, tapi kakeur kaos buntelani ieu. Ayeuna dana teh ieu teh kunaonnya urang geus tuduh teu rekeun penting. Oh, sekarang lagi musim panas, kan. Jadi 6 bulan kami tidak pernah merasakan malam. Beurang we tuduh. Geuningan musim tiis genep bulan eueuh beurang penting kitu we. Rejangan abdi kang urang geus sare geus kitu neng dibuka poe keneh goblok aing teh. Nu karunya ngan bulan Ramadan. Ya teh kumaha ajeuna? Geus kitu tuh apa mah ngarit? Nah. Kacan magrib mah. Dewotan abdi teh. Pas abu setengah 12 wengi. Kinten pamisa sasi teu wengi-wengi. Modar abdi. Tanya tanyakeun ka Nebraska, ka Switzerland, ka gigireun nenek eta magrib jam sabaraha? Tabuh 8. Nya eta ya magrib atuh teh samam nya. Subuh di dieu jam sabaraha? Tabuh 2. Nya eta we ribu ah jangan rek balik. Tong ngejakor ka dieu. Heuh, heuh, sateung. Kitu kaayaan supaya sakinah, supaya tentrem. Ngeunahna beurang kulantaran aya peuting, ngeunahna peuting kulantaran aya beurang, ngeunah jadi lalaki teh kulantaran aya awewe.
Tok. Nah, gitu. Apa nu awewe kurang, mau lelaki lebih. Jadi saling melengkapi gitu. Ambil nanti di negeri sahan yuk ya. Ayo aja lu ngawang, kalau kita jalan terus kayak awet tak kawin. Si Amang. Hei, janu awewe apa siang iru. Gempol asu, curug asu, di tengah asu, di ini tuh cikir asu. Ngan eta raya ke ngorek irung teh rek ngorong rek nuruban irung. Rek ngorok. Ngajak nanti tuh tak mau tak ketemu. Ngorong kan? Ari eta mirip lah. Kata soalnya tak mau jalan di marah. Dulu-dulu sadayana litas kunu ilaiha supaya sakinah pertanyaan kadang-kadang laki-laki malu pulang ke rumah karena tidak membawa uang banyak. Betul? Pertanyaannya, apakah sakinah itu ada pada uang Anda? Kadang-kadang ini laki-laki dimarahi istri, dibentak oleh mertua karena belum punya rumah mewah, rumah megah. Apakah sakinah ada pada rumah yang megah? Kadang-kadang dihina kumaraya kutatanga pedagang boga mobil mewah. Nah, ari kabungah ari kasakinah teh aya dina mobil mewah. Da teu kuing mah sakinah lain aya dina duit, lain aya di imah badak, lain aya di mobil mewah, lain aya di pamajikan geuris. Sakinah waya lu tadi diajarkan ku guru urang dua jari hadapin susu kiri bininya sakira kemah ripah lo jinawi genah merenah tuma ibu ayah ikene ibu gugah kene waras tumpukan yang jati, jati tumpukan yang waras sudah bingah upami ku caro giri pasian arto 10 juta bingah ke ayo atu nyarios bingah tuh bingah bingah woi di canak ke restoran mewah bari di pasian arto 10 juta ku caro giri bingah tuh men kena calik sarang maru tosok itu atu tapi radio iyo pagi jeng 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 kemaya tengah wakau bingah ke wah neng sayang aduh istri papi sayang panggil bager atuh neng ayo naon iya teh pak iya kade udah mam di restoran mewah ayo iya arta 100 juta kade neng alhamdulillah nuhun kade kade iya sahabi rayi rayi sa rayi mana rayi kumah muhun upami neng ngemam baso ayah rencang ngeresep ngemam baso bunga tuh neng bunga upami neng nyah ke akan ayah rencang nyah ke akan bina tuh neng enak ke bu makanan di restoran mewahnya jadi enak ke artos 10 jutanya jadi rawasa tuh bapak-bapak, upah majikan di beri imam, bengah! Nenek hijin itu, hak. Ayo, seri, tapi nanya senyanya, ya. Imam mewah! Kan, seimah di beri, hak. Gerak, jawab, gerak, tunggu, betul aja, kan, kucing. Siuh, kucingnya, oh, parah, bisa. Kain itu termasuk. Jadi udah memang Nabi Adam itu yang masalah jenis tohan. Tapi masalah yang antum. Reswa. Jadi di mana atuh sakinah ye di nakol kuburat? Kunaon umar ye sakinah tadi di hadis Rasul dirugikan. Bahwa sakinah ayana dina agama pangarsa. Agama nu mana? Agama Islam. Islam nu mana? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah nu
anu ngamalkeun tauhid fiqih tasawuf firqoh madhab toriko nu diangge tasawufna dina dirina. Allah ngandika dina Al-Qur'an, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ari nu disebut jelema senang teh, nu disebut jelema genah teh, nyaeta amanu kuat iman. Wa tatma'innu qulubuhum jeung nentremkeun hatena teh bi dzikrillah, kuloba eling ka Gusti Allah. Eta Gusti gak heureuh jelema teh hese mah. Jadi obat penenang, pil penenang hati urang teh naon? Dzikir. Geus teh. Ku dzikir hate bisa jadi tenang, geus teh. Jujur-jujur. Can. Bahkan dzikir lagi bari tilu bari kajagat. Erek kumaha tenang. Dibawa ke masjid, kenangan dah teh urang. Uigre banyak betah teh masjid. Rek nanya nang sakit teh urang, betah teh masjid. Gusti, etanya kun naon teh teh betah? Allahu Akbar. Dibawa dinu tahlilan bari nu miskin eueuh dahareun. Tos. Hayang gancang. Aya lamun dik-dik pikirna. Tapi lamun tahlilan di imah jelema beurang ari mah marokeunana. Da kuat lah kau dikir lagi. Allah. Allah. Ngangge jelema nu miskin nu bodar teh teu ngangkon cai hareup ieu amin. Aya kene sifat kitu na teh urang aya. Maka dikirna ngangge anu bersilsilah anu sanadna nu leres upami kokocorana jelas cai ngangge jelas upami kokocorana teu jelas cai ngangge teu jelas. Amin dikir nu tadi ijazah. Dina waktu bibir zikir otak urang ulah ngalor ngidulkeun ka dieu. Eta nu sok jadi stres dina wiridan teh. Da eueuh wirid anu salah atuh. Kunaon lamun wirid da ieu sok gelo hate ka mah gelo teh wirid we. Urang nyanak dala ieu ti pangarsaan nyalempet, nyanak dala ieu ti pangarsaan Buya Dimiati, nyanak dala ieu ti pangarsaan Abah Oba, nyanak dala ieu ti Mbah Nur Lasem. Ari teu geulo. Eta mah geus ngalamun memeh eta. Jadi mun cara tipi mah geus error memeh dihurungkeun. Jadi ngahurungkeun teh bener teh kabeh tuh kitu. Daya dikir nu mawa gelo nu mawa sasar mantak ari dina waktu zikir teh lempengkeun heula tujuanana Ilahi he pangeran kaula terus angka maksudi maksud kaula dikir teh kanggo salira cara ibaratna aya kan aya lalaki si Ujang papangi jeung si Neng Jang penak jeung saha Neng dina waktu pasar malam ninggal Neng nu sakitu geulis kawanti-wanti endah ka dina-dina ningal ku Ujang di deukeutan kenalan dong namanya siapa Neng aku Ujang enggak nanya terus kenalan terus kumaha dinten eta Ujang emot kana pamenteuna emot kana senyum Allah eh si neneng pokona mah tiada hari tanpa neneng ningan Ujang dongkap ka bumi neneng dipandamelkeun cai kopi. Kopina teh rada beda sabab disaring jeung ditaheun jeung kopina. Tuluy eta si ampas teh diangkat. Tuluy disangakeun ka jeungan lain ukur cai heran.
disangkakeun ka maluhurnya. Tadi itu cai kalah pada tadi cai hangir susah ya. Tapi susah kena ngomongnya. Kata mana orang jalan takut disurau. Lalu kita putih tak disuruh putih. Ini kopi paling enak yang saya pernah rasakan. Karena dibuat dengan teknik yang baik dan dengan cinta yang sepenuh hati. Ngopi di mana? Hamar. Pang mantap nama di nene. Ngesma senyumnya, ngesma naona. Ningan teh ujang arek damel arek angkat tebi damel tebi ku nene. Mungkin aku tidak selamanya berada di sampingmu karena aku bukan Tumila. Aku tidak. Ini ada rusuk kain asalnya, kau emang Tumila, kita. Nah, aku tidak bisa disamakan, tapi aku bisa dikarpetan. Jangan samakan aku, tapi karpetan, kan? Dan sama penyeri. Jangan kau urus aku. Emang kenapa aku sudah kurus? Mungkin tanganku yang ini tidak bisa menghapus keringatmu setiap saat. Tapi ku berikan sapu tangan ini sebagai pengganti dari tanganku. Sapu tangan. Di bawa-bawa ke mana? Berada? Bari ngabayangkan pamente sahada. Bari ngeet kopi ngabayangkan kopi sahada. Bari nangkep sulampeti neneng. Bibir puja ngomong neneng. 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 Gitu ayo ngomong. Germa datang malam kahiji kawin ujang jeung nenek. Nenek senyum. Nah, mana mati seri? Kan bahwa emot ku senyum dia. Pari mana? Yang ngopi. Nah, jadi kalah ngawaran ngopi. Oke, beres-beres sekarang ngopi. Sulampe, ini masih inget. Allah, katanya tersulampe begitu. Oke, beres-beres aku berapa ya? Ayo, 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 baik kamar ini emot kenapa mentu? Ayo, ini emot kena itu? Baik kamar ini emot kena kopi? Emot kena itu malam kayak gini. Apa yang kamar ini mengenang neneknya sulampe? Ayo, ini emot kena itu? Ayo, ayo, antama kesuani hayang iya. Ayo, nawar itu sih. Saat kita berzikir kepada Allah, kita melihat langit dan bumi begitu indah. Itu bagaikan senyumannya. Kita menerima nikmat dari Allah. Itu bagaikan jamuannya. Kita merasakan fasilitas dari Allah. Itu adalah pemberiannya. Tapi ingat, yang kita maksud bukan itu, tapi siapanya. Allah. Antama pesuni. La ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah. Sehingga saat kita berdiam merasakan nikmat yang kita ucapkan Allah. Abas, Dulur-dulur saya nak gitu. Jadi di nawatos dikitu lain hayang bunga, lain hayang tahta, lain hayang bana lain. Emang ada kecil musti ngenah gitu kan? Tak ada ngomong gitu mak. Geningan tebungha, geningan tegangga. Urang contoh kenana gitu. Usiwa sebenarnya apa deh. Ayalah 4 bulan 5 bulan kalangkung mak. Sama corona 4 bulan, bulan 3 bulan. Kena bulanan. Assalamualaikum, Pak Kiai. Salam. Siapa ini? Saya Dewi, Pak Kiai.
Dewi mantan saya bukan Pak Kiri. Ada apa Neng Dewi? Dan saya dari Sespri Pak Kiri. Ya Sespri siapa? Sespri Pak Wapres Kiri Ma'ruf Amin. Oh iya, apa kabar Abah Neng? Baik Pak Kiri, baik. Pak Kiri beliau berkenan ingin bertemu dengan Pak Kiri di rumah dinas Wapres di apa itu namanya di Polri. Di Sunda Kelapa. Hari apa? Pak Kiai berkenannya hari apa? Saya lihat jadwalnya sayang ya. Kok Pak Kiai bilang saya keceplosan ya? Pasti buka. Oke, ada hari Selasa. Baik, tapi pagi-pagi pakai ya, jam 7 atau jam 8. Siap, Neng. Saya berangkat dari sini sebelum subuh. Pos tukang Kemang. Kemang-Kemang di Serabi Tenang ini itu jam 3. Gitu. Jadi orang tekan Jakarta tekan dulu pacin tukang Kemang. Macet ya lah di Cicuru. Jung kusi jung tul kusi jung nana. Akhirnya telat. Setengah delapan karek nepi ka Sunda Kelapa. Assalamualaikum Anjun Neng, saya sudah di depan. Kok pakai telat? Maklum Neng, rakyat jalannya kayak begitu. Oh iya ya, apa sudah berkumpul dari tadi? Ajengan, sehat-sehat Pak. Ada apa? Ini kalau kita ngobrol di sini, jadwal telat semua. Gimana kalau kita sambil jalan? Ya, itu mana ajuran kasih tahu saya bersama Jana Am. Ya, dimasukkan di datanya semuanya. Ya. Mohon maaf pergi sebentar diperiksa dulu. Paling sok. Baik, silakan. Lempang keluar. Tadi marimu mau barang ke sorang. Ayo nak tas di pangawak. Eje. Jadi kayak kia injer deh. Baik, asup karena mobil pantai di pangawak dan kolonel buka pantai aja. Silakan lagi. Iya. Saya pengen minum kopi atau teh. Kopi boleh. Sambil ngerokok nggak boleh. Apa nggak ngerokok? Ya. Di dalam mobil, di dalam meja, di pasangan kopi. Aduh, di dalam mobil tuh. Ya Allah, jadi gaya jalan ngelompok, ayo ngobrol, ayo bawa presi gitu tentang stabilitas negara kami. Terus jalan nepi ke tempat acara di Wokwak. Di pamukakan pantau orang lagi, aduh, ayo gaya. Woi, jalan di pangisir ke. Dahar itu mah yang dihuapan, dihuapan nih. Jadi yang dahar opatan, kalau pak kena hirungan yuk di hirung, karena bawa itu bawa yuk. Jadi, waduh, jukil-jukil, siap izin pak. Ngobrol panjang pak. Jadi gimana ya, oke, selesai, siap pak. Mobil aja kan di mana? Masih di sana? Enggak, sudah dibawa sama anggota di sini. Iya. Mau ikut sama saya lagi ke Palangkaraya? Enggak, cukup di sini saja. Ini TKB, tuh aing tak idot deh ikut jelma. Senal, lengit, senal. Senal, mana mewek? Atai mah gaya! Didinya wa abri ngemut. Eta tekai deket jeng wakil. Kumaha lamun deket jeng Allah! Hayo! Malaikat kami, anak buah Allah. Bumi kami ibadah ka Allah. Hayang kami oge kalenteungan ku Allah. Maka semua ini makhluk mencari muka kepada Allah. Maka kalau kita dekat kepada Allah, tunduk kami gitu. Kemai tekunu menghat. Urang lamun meuli eta Messi S lama 500 ku wakil presiden, moal kabedaan harga dari 7M. Tekunu boga deket jeung Wapres tadi, yuk lompat sebagai tayongan kayak gitu. Mau pernah nawan wah? Benar tak? Ayo wah, ayo kurang diajak deket ka Allah. Hikmah tina pernikahan ieu teh jadi tenang hati urang yang hareupan sakali perkara ketemu. Aya nu seuri, saha nu yang seuri teh? Nu ngaseuri teh. Aya nu ngamaksa nya teh ngamakna. Kurang nonton golek. Wah, datang Duryodana. Wah, kodong cepot. Cope. Hei, Duryodana, si cepot aing dikebukan.
hehehe mandi gabung Duryodana nak datang leuy mah saya dari kitu kieu teh ku sahana sok ayeuna dalangna tojos sebujurna ku jalu abing beritu abing yeuh deui Duryodana mah aya aya nu geuneuhkeun ka urang aya aya nu teu sebeun ka urang aya tong dilawan jelema na capek kira tangge datang deui mending laporkeun ka Big Boss anu gaduhna illallah la ilaha illallah ra kitu sabab lamun urang ijtihad du ka fi madinah berjuang urang kana naon geus ditanggung ku Allah ka urang. Hayo mengka kabeh kahayang urang. Tapi watak sirung abdi maturiba minta ibadah lulucon ikir goreng. Dalilun ananti masir basiroti minta ciri urang teh lolong hati. Mantak kering ayeuna nama ngobah gawe cara tukang sepeda. Naik sepeda pernah bisa naik sepeda? Pernah naik sepeda pernah. Lamun eureun tahu mah? Tahu. Maka sumurnya turun. Kunaon tukang sepeda gak boseh tuluy. Tarah telabu. Jadi kunaon kan akhirnya dikir tuluy. Tarah telabu. Tinggal tukang lauk ngeplok we. Mang lauk sepeda. 7,000 lah. Jika coba aja dong diajak kawan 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 kawan. Upah minyak dikirin. Ae lauk. Aku meja kurang kiri tabrak aku jalan ni. Ia air, ia tain, airnya apa kena anger ni? Tadi air tain, airnya tapi jalan mati haror mat kau. Hayang mulia hayang, hayang hebat hayang. Boga tak kemuliaan. Boga tak mulia keren. Naon mulia keren di sana naon atau ibadahnya, akhlaknya, sedekahnya. Baik guru buku muliakeun hayang urang. Ayeuna komandan ngahormat ka Rami, perak ieu na tieu teh eta ieu pageran jeung siki. Deus da lamun teh sareng sing ngawi da mah dihormat ku haru. Nu pager tieu teh mah hormat kana aya kumaha anu hiji. Nu kumaha hiji teh kana kumaha dua. Terus si kamu bintangna geus gereja di dieu. Jadi mun hormat teh kudu kuku hormatna naon? Ayeuna salira hayang dimulyakeun ku Allah. Naon atuh mulyakeun Allah teh salira naon? Lalu apa yang mau kita banggakan di hadapan Allah apa? Kulantaran kitu meuning deukeutan Allah. Jadi litas gunung ilaiha teh supaya aya katentreman dina diri carana sing loba di ala bi zikrillah tatmainnul qulub saur Allah ala eta tahdiri aking siuna sing bener sia elin siaang kauing deui gadinya bi zikrillah ngan sakukur ku zikir ka Allah bisa tenang hate urang jadi lamun dikir can tenang berarti can naon can dikir. Mama, abdi mah dikir mimir mah tapi hati teh can bisa hadir ka Allah teh. Eureun wae kitu dikir tuluy we dikir. Abdi mah can bisa khusyu dikir teh tuluy we dikir. Can bisa mantang ka Allah tuluy we dikir. Tantara naon? Eta ieu mah rada teu nanya encer teh. Tukang nyanyi euy, mah ajeuna teh mah. Eta jelema mah mun teh geus rawin cenah. Panas sih mah beuti teh mungkin beuri. Jadi tengah wangi, wak. Kan itu. Bisa dikata kali yang paru kan. Tak iya, men. Tak tahu, ya. Wali jual ke tengah putih. Abdi teh pas saya senang kita mau teh balik lusur ya ke kamar. Guru ke jelomanya ke kamar. Kalau aku ini. Dengar, Iman.
jadi kacau nih. Goblok, jangan goblok kain sih. Nggak saya kaji lagi, abis hirup abis kacau. Jor, hirup siapa juga. Kau mau mau ada yang ada. Padahal jor mau dokap saya juga, tapi bukan dua masalah. Kain dia mau gak. Urat masalah, kain dia urat. Masalah aku mau mau bisa kita reskan aja. Nama kayak ngomong kain aja. Paling nanti abang-abang kan? Cuma mau bisa dibereskan aja. Iya, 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 omok-omok kan, kodok, iya, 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 ayo si Anawan, iya, berang tadi, iya, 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 kenapa, iya, iya, jam 12, iya, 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 guru kenapa ini mau buka? Waduh! Eh, naon ini itu kos kunti lagi cerita yang kiri. Tau aja ini tau, pergi! Si awal-awal ini buat banyak tas lagi. Kah, bilang! Eta, tanya nanti, culik nanti di tempat gue. Ye, omane deger para sehat, iya deh. Ngomong itu, ayo jadi bingung di tadi, cerita yang naon itu. Gelut di rumah aing ora bisa. Kunaon ieu teh kunaon? Kieu lah hari aku kunaon. Hari dipaksa ku kalau teh baheula kawin. Da mah teu mau ku atuh sebenarnya mah kolot kitu. Eh neng ku mau di sawi. Ori jori kan. Mewe kuliun. Apa-apa kan anu baru apa mau teh kokun. Jadi radio. Nyanyanyanyanya geus da kumaha atuh beureunan takdir ti Gusti. Tarima geus tarima keun ku iman tong kota. Ke ai ieu budak saha? Budak abdi. Ti saha? Ti yo. Budak mane? Nya budak abdi. Ongkos sia mah kapaksa. Tapi boga budak aing bingung. Udang tolong. Sare. Tapi kau maksa tu bisa itu. Emang tu tinggalan ku aku. Pakai yang jadi motor tempat kau bersenang senang. Kau kasih sosis bakar. Tidak bisa itu. Oh, kok kau paksa? Tapi kok aku udah main tengah ya, jangan dah. Jangan ingin seperti mah gitu, eh. Kalau saya gasir, besar gasir, tinggal ya udah ambil. Udah ambil. Ya, ini mah. Kok paksa tuh? Para liki jangan ada pikir, reku orang. Tidak naon sepina hikam dikir masih goplak dikir we mudah-mudahan kita bisa dikir bagi yato bari ingat jadi kumah orang dikir waduh ingat dikir teh diur kena dikir teh tak paksa kena tol masih kasir-kasir dah dari lakai lama mudah siap-siap yuk dikir terus supaya ayat katernanya iya bangsa Indonesia kau mati ini acak-acak emosi buka HP biasanya cirit-cirit paling datang SMS SMS pemberitahuan masa tenggang juga ini ter SMS aku kamera ningong ke ganti jadi HP Android waduh mereknya Xiaomi atau Huawei merek Xiaomi waduh langsung grup WA anak kayak 20 siki iya grup Allahu Akbar iya grup Alhamdulillah iya grup ayo dibuka panas perang itu gelut itu sami gua setru siapa namanya setru iya kan dikau di Amerika yuk di Australia pemanjikan siap musuh kan sok berusuh dan itu gawe gawe kini gua geng itu kakabon nih
Gara-gara grup WA nu masang dina grup lagi ting saha nu masting lagi ting gimana nges-nges kamu ditanyakan atau bau malaikat naon apa mana siogi A9 nongkar dulu oh lu ditanya ke malapun karena kelawan mah rapuh mending dikir wak. Nyah, apa yang masa kadar ke pemberitahuan patawa mes-mes woto kan jelama enak mau dipotong cicing so awang kok gak bisa kenakan omong-omongnya jadi bangunan lah pun jelama enak yang kena cicing potong itu sok, dari itu gawar kong, itu dipotong di jenis ini. Ya bapak, abis mah yang mutin HP mah. Selfie gini mah. Pak, ayo mau itu marah selain selfie. Selfie itu foto sorangan. Kita dengan Ahmad Kolesbi deh. Selfie foto sorangan. Eh, tadi menang foto sorangan, ku HP sorangan. Itu dari KB itu. Itu dari KB itu foto orang. Dipicunan, lolobana. Tidak 10 kali dipotong, anu sampai hiji-hiji. Bener kan? Iku mahangan ya Allah mukur amal urang. Tidak sholat sampai sebeting 5 kali, ting sampai hiji. Baru lebih. Eh, tak selfie main di pijanan. Dari lah. Oh, mantap kan? Mening selesai karena diki. Ayuna kan bermerobak sinar kalau merobak. Provokasi di mana-mana. Eureunkeun tina kitu, betolkeun kana zikir. Sabab kumaha? Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Sabab di sana urang dibere katenangan kalamun urang mikir. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fa qina adzabannar. Nu disebutkeun mikir ceuk Gusti mah wa yatafakkaruna fi khalqis samawati diwirna zikir otak jeung hatena mikiran sakali jajan tenang ku Allah di damal di alam dunia. Asok minum asok. Pernah dipikiran teh eta cai teh naon? Ayahnya hilir-hilir angin ayah sahanu nga hilir-hilir kenana mana tigis nak mana hilir-hilir nak asok nih ngaliak gunung asok sahanu nga damal gunung kumah bisa muncul nak gunung nah hatanya disuat itu gunung kan mana ku otak ke asus itekan kula ilah ilallah utekan ku kolmu la ilaha maka Indonesia damai, Indonesia tenang, keluarga jadi adem, ayem, tentrem. Lamun ayeuna teu diasupkeun kana hate kabeh dibawa ku iman jeung ku zikir. Wah, geus dipasihan kabeh. Datang bari gawe panas ya teh kumaha. Pamajikan nyengir, naon nyengir sakit. Pamajikan, ayo siap, naon. Ayo mau nyengir bibir baru suha, kain doang. Waduh, bang, abung, bang. Dengin, kuku. Mending bawa zikir, mending bawa. La ilaha. Mudah-mudahan kurang salin jadi bidan terkenjami ahli zikir ke Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Dimugi Allah ridho karena dilakukan kurang salin. Saya kasab usaha urang dibarokahkan ku Allah. Anak incu urang disoleh-solehahkan ku Allah. Keluarga urang dijadikan bumi-bumi rumah tangga urang dijadikan jannah-jannah surga-surga ke Allah subhanahu wa ta'ala. Guru-guru numaru diara ridho ka urang sadayana sehingga urang nginginkan kabarokahan dina sadaya perkara. Al-Fatihah. Duhur sahur bahaya suara
ini ayah bahasa nukiran merenah dan jadi aku belum bisa dayana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.